Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari eta hiji pasal. Syurutu ijza'il hajari. Ari syarat-syarat suci ku batu. Sama niatun eta aya 8. Ayyakuna eta yen bukti syaratna bisalah sati ahjarin eta ku 3 batu. Wa ayyan qa sareng yen bersih naon al mahallu tempatna. Wa alla yajibba sareng yen teu acan garing naon an najisu najisna. Wala yantaqilu sareng teu ngalih. Wala yatra'u sareng teu datang alaihi kana eta najis naon akharu najis anu sanesna. Wala yujawiza sareng teu ngalangkung eta najis sop hatahu kana bobokongna. Wahasapatahu sareng kana hasapahna. Wala yusibahu sareng yen teu keuna kana eta najis naon maun cai. Wa antakuna sareng yen bukti naon al ahjaru batu-batuna tohiratan eta suci. Tayeu netelakeun tentang syarat-syarat suci ku batu. Saresna ieu mangan sebagai pengetahuan tadinya. Da jarang pisan itu, memang jarang. Ajabi upami kapungkur keur dina zaman darurat. Terutami dina usum halodo kapungkurnya. Tayeu mah bilih terjadi deui kitu. Pasal syarat-syarat suci ku batu. Aya 8. Ayyakuna bisalah sati ahjarin. Kudu ku 3 batu. Atanapi lamun hiji oge kudu juru 3 itu. Batuna nu juru 3. Wa ayyan qal mahallu tempatna kudu suci. Maksudna teh dina tempat kaluarna jadi ngasakur seta lamun kitu tah. Lamun kitu tah. Jadi teu ka dieu. Di dieu we hungkul. Nu matak lamun wa ayyan qal mahallu tempatna kudu suci. Maksudna teh dina tempat kaluarna jadi ngasakur seta lamun kitu tah. Lamun kitu tah. Jadi teu ka dieu. Di dieu we hungkul. Nu matak lamun
tinjananya, lamun tinjana upamana war awer dan itu pasti bakal seueur gitunya, anu terbersihna itu nya. Wa alla yajiba nafsu najasu wala wa alla yajiba najasu, sareng najisna ulah waka kaburu garing. Jadi ulah kaburu garing, sebab lamun kaburu garing mah hese nya, hese dina ngabersihanana oge. Nu matak ulah waka kaburu garing. Walayan takila, sarang ulah kaburu ulah pinah gitu ulah kaburu, ulah pinah najisna samodel bangsa ucrat-acrat makan berarti pindah, macak ulah pindah. Walayatro alai akhar, sarang ulah kadatangan ku najis nusanes, misalna upapang itunya. Wala yujawiza sopatahu wahasapatahu, sareng ulah ngaliwatan kana bobokongna, bokong teh nya ka tukang nya, sareng kana hasapahna. Jadi si najisna sami we sapertos tadi, ulah ngecret kanu sanes. Wala yusibahu maun, sareng ulah waka kakeunaan ku cai lamun bade istinja. Istilahna istinja teh pane kapungkur mah osok nyebut teh meper kapungkur. Tema kapungkur mah ngalaman bapak oge kapungkur mah, terutama ke dina zaman nurid itunya, tanapi kercan ayah sama model ayeuna septi tank gitu kan. Jadi di mana-mana miceun ya itunya, miceun. Jadi ayah heula naon, ayah heula jarak gitunya lamun da komat. Wa antakunal ahjar tahiratan, jeung kudu bukti batuna suci, batuna suci. Jadi ulah urut tatanapi anu kakotoran ku najis anu sanes oge semet. Mengikuti subuh masih suci. Tiasa ku tisu oge. Pokona mah anu nyerep gitu. Anu nyerep pokona mah. Nu matak ku plastik mah teu tiasa. Da teu nyerep plastik mah. Daun teh tiasa. Tiasa. Kajabi daun ge kan anu garing. Wallahu a'lam bishawab.